Alhamdulillah ini sholat terhormat. Dunia kan secerah tiis pemikiran. Assalamualaikum. Halo. Oh, ulun jadi bumi. Amang. Amang kemana? Hayu, hayu. Oh, eta neng duaannya. Oh, mohon siap-siap. Oh, atunya engke antosan bukan mah magrib tadinya. Oh, wi asar atuh ari rada siap. Siap mohon, mohon. Antosan nya dina biasa. Siap mohon. Aduh. Nyirang dah ngajak kulit bari mohon baturana. Aduh, hayu dina. Ulun. Coba ulun motor. Ngek. Ngek. Ieu mah doyok aing teu bekasan duit teh. Cih, kumaha aing nginjem duit awewe? Nyirang da ka aing nelpon dieu pakang ieu teh kamari ka aing mah nomor HP. Ben, geus bukan aing teh bohong aja urang geus asar.